Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin hamal anama tawala. Menyebarkan agama teh di Indonesia ieu teh Semawi kamari sumping ka pribados ka ditu ka Tanjung Sari kamari ya. Sumping reporter TV Timur Tengah. Di Mesir, di Yaman, di Abu Dhabi. Ya, nah aja ka pribados teu aya naon teh ieu teh. Teu anjeunna hayuhunkeun penjelasan bade diwawancarai langsung bade disiarkan di TV Timur Tengah, TV Abu Dhabi, TV Yaman, sareng TV Mesir tentang sejarah Islam di Indonesia. Tentang kumaha ayeuna perkembangan Islam sampai ka saat ayeuna, iraha lebetna kumaha perkembangan di masa kepungkur, kumaha ayeuna teu kumaha gerakan ayeuna asipa kupribadi diuningakeun yang kamari diwawancarai. Itu langsung disorot ku film di dijelaskan ku pribados nama bahasa Arab lu nanya ana bahasa Arab berarti bisa bahasa Sunda ada orang Mesir orang Yaman tuh sareng orang Abu Dhabi tuh alhamdulillah anjeunna kalincang bahagia nampi penjelasan tentang silsilah Wali Songo tentang penyebaran Islam anu anjeunna teu acan pernah ngadang anu secara mendetil nepi ka perkembangan Islam di zaman ayeuna tuh nepi ka lahirna Majelis Taklim Asy-Syifa pangna disebutkeun Asy-Syifa naon ieu teh sugan jadi ubar teh keur sararea sahawai jalma anu ngiring hadir dina ieu majelis nu micinta hatta teu hadir hayang kabeh jadi cageur tuh malah nu teu hadir nu ngewa sekalipun jadi meunang hidayah. Urang lamun urang embung kana ubar, urang teh mencret. Aiteun kana ubar embung. Ngowalkeun we. Kalian kitu ubarna teh entrostop teh. Urang dipowalkeun kitu akhirna kacapeka lain ngahajadi. Anger cageur sugan we jeung sugan. Ayeuna teh sing ewa meusing kumaha ah dedekeun we duluy. Kan we mung nyapek oge mah sudi aing mah sudi cekok gitu. Insyaallah ge bacageur kitu mah mencret deui insyaallah. Matak teh ari jadi ajengan jadi penyebar agama ulah punungan. Ulah belikan teu kaop digorengkeun batur, teu kaop diisukeun batur, teu kaop digosipkeun batur. Eureun we ngaji teh. Yo. Kudu kumaha kudu maju terus. Sehingga anu salah jadi berubah jadi bener, anu goreng jadi hade, anu cilaka jadi mulia. Tingali karuhun-karuhun urang para wali-wali Allah, tingali penyebar-penyebar teh karuhun urang kabeh. Cahaya bijil netidinya, tingali jalur hidayah bijil netidinya. Urang kudu lebih syukur tibatan syukur nanu sejen teteh gitu. Alhamdulillah.